Arana eueuh nya nu ngaronda teh nya euy. Si Cepi eueuh. Standar eueuh aing mah euy. Sugan we aya ka belah dia tuh. Kurang teh ah. Aduh, si Kanar eueuh, si Edo eueuh ieu teh. Aduh, ya kan kalobokan loba ah meneng keneh. Daan kesorangan ah mempeung eueuh batur. Engke mah bisi loba batur. Mending ayeuna urang baranghakan heula gitu. Marana euy ngaronda teh eueuh aing mah. Ngaku. Urang-urang apa urang ge sorangan nungguan teh. Ah, ngeunah barang teh. Eueuh si Edo, eueuh si Kanar mah. Ah. Asa ku ngeunah barang lebok sorangan, ngopi sorangan. Wareg ieu mah. Babet aing. Luas aing. Untung bang lebok teh sorangan. Ya, Kumaha? Jangan babet teh jedog we. Saha eta kitu atuh? Aing mah pura-pura we. Mending keneh barang lebok sorangan puguh. Nah, moal aya nu ngaganggu. Tuh sia karek narojol di mana atuh sia teh? Nah, aing soranganan ngopi sorangan barang lebok sorangan. Justru urang teh hayang sok kali teh ngintip di dinya teh. Kode eueuh di dinya we. Miluan di urang. Minta tuh tawar-tawar atuh kumaha mun teu dicokot ku urang. Sia mah sok ke heula atuh mending teh. Aya kumaha ieu? Roti mah hiji ieu tah, geus ieu nu loba tah, roti mah hiji ieu tah. Tah, loba ieu mah roti mah hiji engke peuting. Naon eta emang. Ieu keun atuh sia teh ya. Ieu tah hayang mah ulah eta sia. Nah, ieu. Tangkurak ieu ieu tah ieu nu loba eta mah hiji hiji eta Moal mah. bisa. Hiji eta mah. Moal bisa bahasa Indonesia kana hiji mah ieu. Ieu tuh tingali Aya naonan jerona eta? Tuh, loba, ieu Buka, mah. buka, Tuh. buka. Buka. Eh, ieu tuh. Ayeuna kacang buka kitu keun. Allahu Akbar tah tingali deuleu tangkurak tah. Tah ieu mah loba eta mah hiji. Tingali. Oh, tah tinggal. Ieu mah. Sabaraha ewang atuh? Daek teu? Eta hiji-hijina. Lamun teu didang kabeh ku urang. Sok rek meuli. Eh dibagi dua atau didang kurang sorangan. Mana rugi nu meulina urang ngedang. Ngedang urang. Bayar terus. Nah, ya enak urang urang sendiri. Lamun ieu yang jadi milik ente, sok ieu jawab ente asup deui. Tah, asupkeun. Cenah di dieu. Tah, cenah di dieu. Ayeuna sweeten jeung urang. Heuh, make jadi maneh nu ngatur make sweeten, arek ge urang nu ngatur. Eta nu urang, ieu nu urang, eta nu urang. Bodoh amat, urang hayang roti atuh. Uyuh, sok kitu nu meunang eta dah roti. Aing mah bae ngelehan lah. Sok, sok bae urang mah ngelehan. Sok, ji 2 tilu. Ah. Huh, nya eleh maneh terus. Kali deui sok. Hah? Kali deui. Ah, sok. Tuh, nya. Dewek keneh nu meunang. Nah, emang nu urang atuh. Maneh mah bae urang ieu sok. Nya, lah berarti nu urang berarti milik urang. Lah milik urang, milik urang. Oh, mana yang sulit tuh? Nya urang. Aing ngalas roti eta di dalam kumaha sih? Make nya ada ini mah roti nu urang atuh. Itu teh rek ngadang roti eta, bagus. Ari milik mah moal ka mana? Terus roti teh aing. Mah sok geus geus puguh oge. Naon teh? Cek maneh sweetan itu ieu. Titik. Titik. No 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 no. Wah, ya, ya,